dan bako mukhalafatul hawadisi yamu bi nafsi wahdaniyatul rabbi wa ilmu ayat sama basar kalam qadiran muridan aliman ayyan sami'an basiran mutakaliman. Anu wajib ditekadkeun sifat hayat Allah pasti beda jeung hayatna makhluk. Sabab Allah mah mukhalafatul lil hawa isi beda dengan semua makhluk. Kita hidup, Allah hidup. Hidup kita dan hidup Allah itu beda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, pada malam ini kita bisa bersama-sama melaksanakan ibadah tarawih ini. Mudah-mudahan amal ibadah kita semua diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jamaah yang dimuliakan Allah, kita langsung ke pembahasan. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa ta'ala wa wajibu salam wajib di haqi ta'ala bima hakna Allah ta'ala. Namun al-ayatu sifat ayat wahya salam ali sifat ayat sifatul qadimatul eka sifat amuhul qadimatul amuhul bidati ta'ala binabatna Allah ta'ala. Tusok itu ngesahkeun ieu sifat ayat lahu Allah ayat sifat kana ayat sifat Allah bil ilmi kalayan sifat ilmu wa qawlihi sareng salian sifat ilmu minas sifati dina pira-pira sifat wa dibuka sareng ari ngalawanan sifat ayat al-mautu eta sifat maut wa dalilu sareng ari dalil akalna ala dalika kana anu geus dicaritakeun tadi anahu eta saestuna kalakuan laukana lamun bukti Allah mayitan eta maut lam yakun tak moal bukti Allah qadiron eta kawasa walam muridan sareng moal bukti Allah eta kesatun wala aliman sareng moal bukti Allah eta mudingan wa huwa sareng ari Allah teu kalasa teu kesatun teu mudingan moal eta mustahil. Pada sadayana materi anu badai dibukikeun dina wangiayeuna nyaeta sifat hayat. Allah Ta'ala teh pasti kasih
kasifatan ku sifat hayat. Harosna hayat hirup. Jadi Allah pasti hirup, itu maksudnya. Wa yajibu bi haqqihi ta'ala hayatu, pasti Allah teh hirup. Lalawanan hirup maut, mustahil Allah teh maut. Kasimpulanana Allah pasti hirup, mustahil maut. Argumentasina, dalilna, dalil teh alasan, ciri na yen Allah pasti hirup, mustahil maut. Lamun Allah maut, Allah moal kawasa, moal ngerasakeun, moal kuningan. Tapi Allah teu kawasa, teu ngerasakeun, teu kuningan ya mustahil. Nah, kalau mustahil sabab ciri kakawasaanana, ciri ilmuna, ciri ngerasakeunna geus bukti. Alam jeung sakabeh geusina. Ayana alam nuduhkeun yen Allah teh kawasa. Ayana alam nuduhkeun yen Allah ngerasakeun teh boga hayat, boga harap, berkehendak. Tur buktina alam teratur, sampurna, hebat, dahsyat, sesuai sareng katantosanana, nuduhkeun yen Allah teh maha kuningan. Kusabab bukti ieu alam nuduhkeun yen Allah kawasa ngerasakeun ieu kuningan, maka yakin nu ngerasakeun kuningan nu kawasa mah moal maot. Gitu. Pasti hirup. Kusabab jelas, buktina jelas alasanana, atuh pasti yen Allah teh kasifatan ku sifat hayat eta dari akal. Mun sederhanana mah kieu piraku nu maot make boga kabisa gitulah. Piraku nu maot make boga kahayat. Da aya nu maot mah moal boga kahayat, moal boga kabisa. Satengkeun ari alam dunia jeung saeusina jeung kasampurnaanana bukti teteh nu nyieunna teh boga hayat, nu nyieunna teh boga kabisa. Nu boga kahayang jeung nu boga kabisa pasti hirup, kira-kira gitu. Nah, lafaz atana fi teks kitab Ijarul Daruri balafa sifat hayat bisa itu. Dari banyak-banyak kesan itu kesimpulan nama. Allahu dan baqo mukhalafatu lil hawadisi yamu bi nafsi wahdaniyat rabbi wa ilmu ayat sama basar kalam qadiran muridan aliman ayat sami'an basiran mutakaliman. Langkah seperti ini itu dilanjutkan oleh Haji Salahuddin bin Yamin. Kalau mau disetel di masjid di YouTube ada, bisa ditonton. Haji Salahuddin bin Yamin. Beliau pokok selawat tahun sekitar 80-an, tapi selawat tanpa musik. Jadi kalau dibuat di masjid sebelum adzan cocok, kurang lebih banyak itunya selawat. Ustaz, kalau di masjid ada yang pakai musik, sepertinya kurang setuju. Kalau di masjid ayah salawat pakai musik, kurang bagus ya. Kayak di gereja pakai itu, pakai musik. Ayat melanggar pas budak nih tadi. Jodi dapat pokok tuli awadisi. Katanya nama kumala bebas teman-teman. Kumawe bisa nak, kumawe mana. Para jamaah sadayana anu wajib dipekakeun
sifat hayat Allah pasti beda jeung hayatna makhluk. Sabab Allah mah mukhalaqatul lil hawadisi, beda dengan semua makhluk. Kita hidup, Allah hidup. Hidup kita dan hidup Allah itu beda. Tidak ada titik persamaan antara hidupnya makhluk dengan hidup Allah. Karena satu, hidup makhluk itu diciptakan oleh Allah. Yang kedua, dinamakan hidup di makhluk itu ketika ada wasilah nyawa. Wasilah itu perantara, jalan. Manusia disebut hidup ketika dia masih bernyawa. Ada unsur badan, nyawa bersatu, itu hidup. Nanti ketika berpisah itu dinamakan mati. Nah, Allah Subhanahu wa taala hidupnya itu bukan dengan nyawa. Jadi tidak ada unsur nyawa di Allah. Karena nyawa itu ciptaan Allah. Malah nyawa mah Pak. Yang mati itu jasad sebetulnya. Badan kita habis masa itunya, masa hak guna pakainya masa habis, masa hak guna pakai sebutnya HGP ya, masa tenggang dan di nama sama. Kita beli HP sebagus apapun HP itu ada masa habis pakai. Si mesinnya itu ada jangka waktu. Mesin mobil itu kalau sudah mencapai sekian ribu kilometer sesuai dengan kapasitas pembuatnya, itu sudah tidak bisa digunakan lagi kecuali ada reproduksi. Nah, badan kita juga itu sama. Mata yang Allah ciptakan itu sudah sesuai dengan limitnya, dengan waktunya. Ini mata tidak unlimited, Pak. Tidak lepas, nggak ada batas. Ini ada batasnya. Jantung, terus apapun itu dalam tubuh kita itu ada masa habis. Ada yang panjang, ada yang pendek. Itu tergantung cara perawatan. Kalau kita punya mobil, secara berkala masuk bengkel, ya lumayan lah, umurnya agak panjang. Tubuh kita juga kalau kita bisa menjaga kesehatan, insya Allah hak guna pakainya agak lama. Kalau tidak ada sesuatu di jalan, tentunya ya. Kalau ada sesuatu di jalan ya lumayan. Mobil perawatannya bagus, tapi tabrakan, ya kecet, Pak. Badan dijaga kurang kesehatan dulu, kesehatan jantung, paru, ginjal, segala makanan mengakibatkan penyakit dihindari dan sebagainya. Itu akan lama bisa dipakai kalau tidak ada jalan lain. Kalau di tengah-tengah walaupun tubuh sehat, terus terjadi tabrakan seperti tadi, nyawayang. Kan banyak orang yang sedang olahraga meninggal dunia, betul. Jadi olahraga bukan memanjangkan umur. Olahraga usaha untuk menjaga kesehatan sehingga ketika diberi panjang umur oleh Allah sehat. Tapi anggap umur mah hak prerogatif Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada secara lahiriah sesuatu yang dapat memanjangkan umur, tidak ada. Jantung sehat itu bukan untuk memanjangkan umur, tapi untuk menjaga kesehatan. Kalau pada lemah panjang umurnya tapi tidak sehat, hirup lama, lila umurnya tengah lila nanti di rumah sakit. 1 tahun dirawat, cager, 3 bulan balik ke imah, berapa jadi duit, 1 tahun di rumah sakit, cager, 1 tahun dirawat teh, balik deui 2 bulan berapa deui. Jadi hidup 3 tahun teh sehat nama waktu 5 bulan akan banyak kene geringnya ayam gitu Pak. Tahu nama alhamdulillah wengi ayeuna khususna sehat, hirup bari sehat. Kade tong diaku ku diri ieu
pamasihan pamere nugraha ti Allah Subhanahu wa taala. Ngaku we urang dina hate nuhun Gusti ieu sehat ieu hirup teh paparin ti Gusti abdi nuhun cek hate alhamdulillah pujian ka Gusti eta teh lamun syukur itu ditambahkan bakal ditambahkan nikmatnya bakal ditambahkan lamun disyukur. Jadi satu perbedaannya diantaranya hidup makhluk dengan nyawa, hidup Allah tidak dengan nyawa. Tapi dalam makhluk kayak ayam hidupnya memakai nyawa. Batu itu batu ada batu hidup, ada batu mati. Bedanya apa? Batu ini hidup, ini batu mati. Cara pertama ya batu hidup ya batu paeh. Batu paeh mah dina cai ngama. Terang. Jadi cirina batu hidup mah teas. Batu paeh mah istilah model tangkal pohon itu hidup bukan dengan nyawa. Dengan apa? Pohon dengan getah. Lamun aya tangkal getahan kene eta teh berarti hirup tangkal. Ngan lamun ditakwal dikadek geus tuluy ditahan berarti ieu tangkal teh paeh. Pohon kuing teu mati. Pohon hidup yang hijau basah tapi itu bukan nyawa. Istilah hidup banyak, ada jalan, ada jalan hidupnya, ada jalan paeh. Jalan hidup lain nyawa, lain jalan apa-apa kan lain. Itu disebut jalan hidup teh jalan anu dipakai korban liwat, korban. Nah Allah hidup, ada ulah konotasinya Allah teh aya nyawaan lain gitu. Dan istilah hidup teh homa. Buktina jalan hidup lain punyawa. Bujur yang hidup belum banget kan? Ayo bujur hidup, ayo bujur paeh, beda. Kalau pak, istilah hidup itu dalam bahasa Sunda banyak. Kan anu kudu diyakinkeun ulama Allah Maha hirup, hirupna lain punyawa, hirupna teh beda jeung hirupna sakabeh makhluk. Dina ayat bersih ininya Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu Allah la ilaha illa di pangeran wajib ibadahan illa huwa angin Gusti Allah al hayyu Allah maha hidup al qayyum Allah maha berdiri sendiri maha jumeneng kalayan zatna hidup nate teu butuh kanu sejen secara lahiriah secara hakikat. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Allah mah teu kakeunaan kumutan, teu kakeunaan ku sare. Terus beda. Urang makan memutar jeung sare teh pagawean. Allah mengatur alam, lamun Allah kakeunaan ku sare atawa kumutan di alam hancur kan. Makhluk naluna Allah tersare lapor atuh esen papane lahu ma fis samawati wa ma fil ard lahu kagungan Allah lamna teh lahu jar mana teh dimiliki lahu kagungan Allah ma fis samawati wa ma fil ardi perkara nu aya di langit jeung anu aya di bumi, nu aya di langit jeung nu aya di bumi makhluk Allah sadayana kagungan Allah nu boga nate Gusti Allah. Terus ada man dalladzi yashfa'u indahu illa bi'idznihi. Man dalladzi moal aya jelema anu bisa yashfa'u merepipun indahu payuni Allah illa bi'idznihi kecuali kalayan izin Allah. Moal aya makhluk nu bisa mere pitulung, nu bisa mere syafaat kecuali kalayan izin Allah. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah Maha meninggal ma baina aydihim perkara anu aya hareupeun maranehna
kapaju derek ka sorak wama awal tahun jeung perkara nu aya tukangeun maranehna geus kalima. Urang mah pan geus ge poho deui kun kajadian dalam dunia diri sorangan kalakuan nu geus kadang-kadang poho deui. Komun sama amma baina aidihim ke urang rek kumaha tah. Nu amal saha Gusti Allah. Dunia Allah, makhlukna Allah termasuk urang. Terus kejadian nu bakal kapaju eta nu ninggalna wujud Allah. Moal aya nu bisa nulungan salian bi Allah ka urang kecuali kalayan idin Allah. Tu eksis itu jero kalau di papai mah. Maka geuning dianjurkeun ku Rasulullah nya dina Quran teh sadayana ge sami kalamullah. Ayat mana wae ge sami Pak. Kautamaanna kabarokah sami. Tapi numutkeun Rasul ayat-ayat spesial. Di antawisna ayat spesial teh ayat kursi. Kudu dihafal. Malah di ulama ahli hikmah mah lamun imah kalau rumah pengin aman ayat kursi itu ditulis ditempel di pintu. Bangsat, rampok, moal asup ka jero rumah lewatan pintu moal paling bisa jendela lah. Lewat jendela bisa kira-kira. Nah, pintu ayat kursi soalnya lah tak perlu kursi. Minimal ayat kursi urang kabantu ketika kita lamu atau ketika kita masuk rumah makan misalkan kita ingin tahu ini punya rumah makan Islam atau non Muslim, ada ayat kursi minimal itu kebantu Pak. Oh ini yang punya rumah makan umat Islam, minimal tenang makanan pasti terjaga kehalalan ayo bukan Islam mah lumayan. Ayat kursi teh geus wae paham oke. Nah, secara sederhana atau secara garis besar sifat yang ke-10 yang pasti ada di Allah itu sifat hayat, artinya hayat itu mustahil mawan. Kemudian dalil akal yang apa istilahnya yang gede teh naon atuh dalil akal sederhana lah. Yang sederhana ya dari akalnya argumentasi yang sederhana bisa ya yang dangka yang mudah lah ya dari yang dangkanya. Kalau Allah itu tidak hidup atau kalau Allah itu mati pasti Allah tidak akan berkuasa, Allah tidak akan berkehendak, Allah tidak akan berilmu. Tapi Allah tidak berkuasa, Allah tidak berkehendak, Allah tidak berilmu itu mustahil. Karena apa? Karena bukti kekuasaan Allah, bukti kehendak Allah, bukti ilmunya Allah itu sudah terbukti makhluk dan seluruh isinya alam dunia. Makanya itu menunjukkan bahwa yang pasti itu. Karena yang mati itu tidak sah atau tidak mungkin punya kehendak, tidak mungkin punya kuasa. Itu bahasa kita seperti itu, mengajarkan logika yang sederhana. Karena akal kita itu sudah dibuat oleh Allah, akal itu akan menerima kebenaran, akan memahami. Kewajiban kita ketika kita mengetahui bahwa Allah yang Maha hidup kita diciptakan oleh Allah, maka firman Allah wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la bertawakallah, berserah dirilah kepada Zat yang Maha hidup yang tidak akan mati. Nu bakal bisa kuman teh hukum Allah tak urang teh pasrah surah ngagantung boga gunung panangeuhan teh ulah kasalian Allah dina sagala rupa. Hate urang pan hayang anu nya nu teu damang hayang damang paji laras teh nu teu boga duit hayang boga duit, anu bangkrut hayang sukses, nu boga cita-cita hayang laksana. Kepada siapa menggantungkan semua itu? Hirup batur hirup urang sarua menantian Allah. Batur jeung urang ngagantung karena kakawasan Allah. Nah, urang sorangan urang ngagantung kasarian Allah ngagantung kumpul ka Gusti Allah. Dibikinnya kedua
Urang ngabaluhan ilmu yang kurang terang yang Allah Subhanahu wa taala hidup ai halusna mah kuduna mah nanyakeun beureunya kunaon keur naon ulah dihidupkeun kan gitu bener atawa tujuanna Allah pada hidup teh naon salat Allah kan ieu wanita salat tabarak teh Ustaz tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur alladzi khalaqal mauta alladzi ari Allah eta anu khalaqo ngana Allah al mauta kan maut wal hayata sareng kana hirup liyabluwakum supaya atawa keukeul atawa pikeun muji Allah karajeun kabeh. Jadi Allah nyiptakeun hidup dan mati itu untuk memberikan ujian kepada manusia. Ayyukum ahsanu amala saha di antara arajeun anu paling alus akhlakna. Dia buaku ayyukum ahsanu amala ahsanu teh apa takdir nu leuwih hade naonana amalan. Jadi Allah ngahirupkeun Allah ngamawakeun teh sebetulna hidup ini ujian siapakah di antara kita yang paling baik amalnya. Jadi sideuningan lain saha anu paling beunang, lain saha anu paling hebat, lain saha anu paling luhur derajat lain paling sukses lain, tapi tujuan dihidupkeun ku Gusti Allah teh saha anu paling hade amalna. Bisa jadi Pak miskin seumur tapi amalna hade. Bisa jadi beunghar seumur tapi amalna bisa jadi. Masalah beunghar jeung miskin mah sebenarnya kondisi nu bisa diusahakeun sebenarnya. Da kondisi ti Allah. Nu bisa diusahakeun mah gaya hidup tugas. Ai kondisi hidup mah bisa diusahakeun hakikatna. Sok bapak ayeuna geus bawa geus diprot hidupna miskin, upama ieu mah neulikna sakieu, ngajar anu belajar kalau moal bisa. Tak apa ge bener mah kada beunghar sareng kajian. Tapi kan beunghar kabeh. Matiasa. Jadi untuk pikiran eta kada udah Ustaz. Urang beunghar mah salat teh rek beunghar miskin, tidak beunghar ditinggalkeun. Miskin pae. Kan antep heulaana. Eta mah urusan saha? Urusan Gusti Allah. Nu bakal ditanyakeun ku Allah ka ulama harus moal amal urang. Paasaan tahu saya bahwa kuasaan tuhibbu sayan bahwa sarul aku bisa jadi nu dipika resep nu dipika hayang teh goreng. Sabalikna bisa jadi nu dipika ngewa teh alus. Urang ayeuna mun miskin, sanunya mah miskin teh alus teh pulang. Alus teh maksudna kumaha? Mun dibere miskin mah urang teh daek ibadah. Mun dibere miskin mah urang teh alus aman. Sanajan hate hayang beunghar jantan tuh beunghar teh alus. Bisa jadi geus beunghar mah poho kana ibadah. Waktu maghrib kita berjamaah itu pantoko dan ditutupkeun. Isya lewat mobil can balik. Subuh kapan turun. Pan penting geus meeting rapat, ngabahas perusahaan bangkrut gara-gara corona. Sok alus teu aman, teu alus. Atuh mun miskin lain miskin karena eta mah Gusti Allah urusanna urang mah kudu alus rek dimiskinkeun rek dibeunghar kudu alus. Ringan kalau pikiran gitu. Kenapa miskin erek beunghar pun gitu. Itu penting. Harus udah aman. Da Allah nyiptakeun hidup jeung maot teh keur muji saha nu paling alus amal. Itu tujuannya. Jadi nya karas kusimpuling geus sadana geus sami. Besok jadi pikiran urang mah kabopa. Nya lain pagawean. Poe tadi dengan naon hasil sabaraha misalkan membuka usaha. Undang sabaraha hasilna ujungna sakumaha, ujungna kumaha, ujungna pan gitu paling oke. Tapi ayeuna sadar mah karena
subuh untuk subuh kaburangan Jumaah subuh Jumaah ke kaburangan asar bangkit tidur siang ke masjid maghrib musuh maghrib halus tetap cekurang kue amal tadi sukan maghrib nyata jika nanti kita begitu ringan kayak gitu dan mau matang halangan rezeki mengenai waktu hidup Gusti Allah dikasih itu tahu dan apa dan ya Allah mengairi mengokol kaum Gusti Allah sabaraha tahun dari bulan juga bawaan mata lamun teu diniatan ti ayeuna Pak Haji rek alus amal dina hidup lamun teu ti ayeuna rek diingatkan sok hanyakan urang teh nya urang teh waktu teh sama jumlah ke batu mah kabur ibadah aya punten batu mah bedana kabur maca Quran Ustaz kabur boga hanca maca Quran kabur boga hanca tahajud kabur witir kabur duha bari itu mah bukan ayo urang tahajud lampung witir ngomong duha bari juga mantep boga asal pisan asal pisan dari ribu henteu makan teh Pak sinten mah maos dan dari ribu henteu Pak sok tiusuk atuh tiusuk pagawean tiusuk makna anu geus naon di anak kayak ibadah memerayanya jadi hanya karena kita salat Tuhan ya lokor Ustaz ayo berarti syukur maka kita kudu salat Tuhan teu barang kawe sok coba kita kelar lokor isuk teh kok deui oh deui Tuhan teh deui tahajud hanya karena ke subuh kunaon urang penting pan dihisab gelah ka media mudah-mudahan datang sadaya lagi komandos aya surat di Gusti Allah lamun teu aya pangawasan apa urang aduh ya Allah jaminan pangawasan lamun urang maot boga hanca ngaos itu sahih dulu jaminan jelema anu naon ngalaksanakeun salat berjamaah di waktu itu jaminan bakal diangkat sasakutu anu mendingan eta teh hadis dina atar jabatan aya man hafal ala sholawati aqrabullahu bi qomsihi sholih barang siapa yang menjaga sholat 5 waktu itu akan dimuliakan dengan 5 kemuliaan ulaha ya Allahu anhu dikul ma'asi yurma'u anhu dikul ma'asi bisa itu udah situ Allah bakal ngangkatkeun karena kesempitan hidup lamun jelema ngadengkeun salat 5 waktu berjamaah ai sempit hidup teh bukan berarti miskin dan nu kaya loba nu sempit Pak sok kaya yang murah berusaha loba ceurang lah tamu loba boga duit loba tapi sempit kalau kalau waktu ditelepon kudu lagi sempit tadi mereka ditulisir amplop di lagi kadieusin amplop sempit itu diangkat ku Allah tah melaksanakan salat berjamaah jadi pujian ayat Ustaz cuma gini anu ngalaksanakeun salat berjamaah menanti marupa kauntunganana hiji dileungitkeun sanes hiji dileungitkeun kapakiranana dua diangkatkeun siksaan kuburna tilu dari mampu pusat catatan amal tiga tuhuna gitu lah diberi pusat catatan amal tiga tuhu kawan ngaliwat karena siratul jahim seperti kilat kalimat masuk ke surga tanpa hisab lamun teu aya eta ringrang bari kumaha urang ka surga hayat maot tujuan artinya Allah dina jadi tujuan urang dihidupkeun di waktu rupa teh kanggo ngaruskeun amal dina praktek kenyataan di urang lamun aya maot sok aya budaya dilaksanakeun tahlil dia sok aya tahlil itu budaya Pak lamun aya menyebabkeun yen tahlil bid'ah nya memang
Dan teu aya di zaman Rasulna cenah teu ngalaman zaman Rasul. Tapi bid'ah hasanah. Budaya anu lain diajar ajaran agama tapi teu nanaon diamalkeun teu harus. Para wali mah ya tadi sudah dijaga konsep dakwah nanti tara usilan karena budaya jelema tara nu penting substansi eusikna. Pembiasaan takdir memang lain di Islam, tapi lamun eusikna eusian ku ajaran Islam jadi halus. Dakwah wali songo gitu, benten sareng dakwah nu lain teh kitu. Wali songo mah jeung ulama-ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah tara mempermasalahkan sangkan. Nu penting besi dan dibanding lagi lamun urang maca sejarah apa dina Islam teh budaya Islam berkembang ayeuna itu teh geus ngahiji jeung budaya sanes. Contohnya dina bentuk masjid we. Asli budaya Islam mah bentuk masjid teh kubus seperti Ka'bah we kitu. Inna awal baiti alinasi lalati bibakata mubarakah panggeulana masjid, panggeulana tempat ibadah anu dijieun di dunya teh anu aya di Mekah Ka'bah kubus lipat. Waktu zaman Khalifah Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, Islam bergesekan sareng Persia Majusi. Terakhir raja terakhir Majusi teh Raja Rustum. Eleh ku Sayyidina Ali. Dugi ka bebesanan sareng Sayyidina Ali. Putra Raja Rustum teh dinikahkeun ku Sayyidina Hasan. Raja Persia, Raja Majusi, agamana Majusi di Persia teh agama Majusi teh anu nyembah naon teh? Seuneu Zoroaster baheula ieu. Tapi teh Zoroaster baheula. Nah, di tempat ibadahna agama Majusi itu sok aya tempat penyimpanan api abadi, nu sok disambah teh hareupeun bangunan teh tempat api abadi. Ketika Islam masuk, Majusi Persia takluk, kemudian tempat ibadah Majusi teh dijieun masjid, ngan bangunan teu dirobah. Tempat anu tadina dipake nyimpen seuneu di hareupeun tempat eta bangunan itu teu dirubah, ngan seuneuna dipikeun dijieun tempat adat disebutna ka ulama menara teh dina manaroh tempat nu seuneu. Manaroh teh isi makan. Ku sanes budaya Islam. Urang geuning menaranya lain budaya Islam, budaya Persia. Tapi teu naon disebutkan di naon jadi khas Islam. Da bangunan asli Islam pupus. Oh, pas kapahnya gitu. Itu pas kali jadi gaya nih yang masih pas kapahnya. Eta asli. Memang Rasul. Aya menara sanes budaya Islam. Tapi ternyata Allah manusia. Karena agama Persia itu semua suruh kubah, kubahnya cing. Kubah sanes budaya Islam kubah bang. Kubah itu adopsi dina khas bangunan gereja. Kubah teh mata lamun aya kubah masjid sarua jeung bentukna jeung kubah White House. White House teh istana putih raja Heron Presiden Amerika. Sampai ini teh Presiden Amerika teh banyak teh. Teh pokona mah batu bau teh. Sama kan gedung putih teh kan. Leunongna gedung putih jeung menarana jeung naon kubahna masjid sarua. Naon sarua ka Islam urutan kadinya. Malah hampir kabeh aya diturutannya dina kubah Kristen sok tinggal di Vatikan. Sumber kencan tadi itu mengalami dina TV, dina media di Vatikan tapi di gereja-gereja anu mewah itu sok 3 orang awan. Kemudian aya gambar Bunda Maria ke rumah sorok. Aya gambar Dapati. Nah keyakinanna kitu. Turutane umat Islam dari gambar Bunda Maria na eueuh, jeung gambar Dapatina aya teh kubah, naon? Awan ngumpul. Haram anu haram mereka. Ini asal. Gambar takal sudah. Kenapa cai kalau make gambar begitu?
Jadi biasa gambar Allah itu hukumnya makruh. Dan orang katalina jadi sholat ya sok. Termah talina budaya batur kata makruh katali jadi sholat. Itu keluar sanes budaya Islam. Bapak terang masjid Istiqlal, cing masjid Istiqlal salah jangan naon arsiteknya. Lain umat Islam, sok tidak ada sejarah. Itu arsitektur masjid Istiqlal itu ngaranna Kevin Silaban, seorang Kristen. Dengan dekat di Soekarno nya kengeng lah selesai atau lomba kan di lomba terus Soekarno teh kan punya masjid Istiqlal. Kami teman di kota Indonesia kan di Jogja mah aya Masjid Agung, pindah ke Jakarta, di Jakarta cenah aya Masjid Agung, padaminya. Dan aku cenah ibu kota negara cenah di kota masjid. Lalu padami di Soekarno urangnya masjid. Di Tenar teh sangat pilih sesudahnya. Di lomba teh. Dia arsitek masjid teh kalau mana ya halus lah. Ternyata pemenangna eta. Kristen tradisi lah. Karena harus dianggap halus sebab bisa menggabungkan arsitektur masjid eta jeung situasi keadaan iklim Indonesia. Tinggal masjid Istiqlal mah seueur balolong gitu Pak. Arsiteknya jadi kudu nemen-nemen teh pakai AC. Di Indonesia antara halus angin. Jadi sama-sama Islam diulang anu tadina berkah wali songo sadayana keur mah tadina tibeh mikirna ge kana budaya-budaya non-muslim anu sanes ciri khusus kaagamaan teu alergi tinggal minta bangunan masjid kebiasaan kana di cek paripaosna anu eusikna sesuai dengan ajaran Islam kunaon maka dilarang mawi takdir tadi kali kapus ya nya di keluarga tilunan lebih ka tilunan eta sanes budaya Islam saat tadi dengan tindak nama ge kaya lah gaya tapi sanes berarti tidak mau daripada sok ayeuna kawas budaya hajat tapi jelema mangga uang hajat kabeh ayeuna tahlil bid'ah tahlil bid'ah teu tarawih ngarayu mah nah pasti ngarayu tatanan maka sok we ayo mageran di bela sungkawa tahlil di cara mana tuh pagawean yang paling main kartu daripada main kartu mana kene tahlil kalau ulama kuring mencelat nanti lamun pendapat ulama ulama jelema 80 tahun aya dina kamusyrikan maca la ilaha illallah we tahlil we sakali kasudah tapi cenah jelema-jelema ulama 80 tahun suci dina Islam atau salat atau naon maca la ilaha illallah tahlil cenah di rumah sakali mana itu mah dengan pikiran tadi. Jadi lamun nilu tahlil teh pina lakonan Pak, sabab melakukan bid'ah cenah. Pantes hati, naon gorekna terus. Naon Allah. Tawarannya dari kapal gue para tahlil. Aku teu tahlil teh teu naon. Dan memang dina kalabah kita sedang perbedaan ulama, perbedaan pendapat. Kan anu disepakati ku sadayana dia perlu kosmaona manfaat anu bakal katarima ku jalma putus maut itu diantaranya doa itu sepakat itu mayit itu menerima manfaat. Makanya kalau dalam tahlil itu isinya mendoakan itu pasti sampai ke mayit. Yang kedua sedekah itu sampai. Yang ketiga istighfar itu memohonkan ampun itu sampai. Nah yang keempat ini yang diperdebatkan bacaan Quran orang yang hidup apabila diisolkan bagi orang yang mati sampai apa tidak ini yang berbeda pendapat. Tetapi kebanyakan ulama sampai. Tapi ayatnya dinyatakan sampai ke mayat kemarin ibu pamanah kwek-kwek. Diajikan ya yang matinya meninggal dibacaan Quran kata-kata saja mana. Ayo bantu mari naik apa ya sok tenang. Namun teu entok tenang apa. Mau tahlil silakan. Enggak mau tahlil mau bintang kau. Karena ada ajaran agama
tahlil ulama lamun tahlil lebih manfaat ke bayi. Lamun bapak mawak kira-kira saha mereka doakeun urang. Saha rek sedekah atas nama urang. Saha rek nang istighfar ke urang, memohonkan ampun ka urang ka Gusti Allah. Saha anu ngajikeun? Pemajikan mah. Wah, majikan. Ada itu juga di sekolah PLT dalam tahlil. Bapak ayeuna pemajikan mawak rek ngajikeun ngajikeun pemajikan. Wah, malah pada anu sakam ka Gusti Allah ye cenah urang ditinggalkeun mau pemajikan teh lain disiksa ku Allah. Pemajikan teh lain teh halusnya Gusti Allah teh supaya urang kami deui. Ada alasan. Anu bener-bener mah urang lamun bisa nyiptakeun amalan moal pakat di antaranya tadi waladun solihun dan mu'alun. Dan itu banyak jadi dina kabudayaan agama anu aya di urang, lamun urang sejarah namun urang manggung bari ngaminahkeun sabab ternyata budaya di urang ayeuna dina agama urang henteu sadayana murni ka dina Rasulullah henteu seueur kacampuran ngan kengeng selama itu bukan ciri khas agama lain. Kalau ciri khas agama lain haram kaikat atau garis tu hadis man tasabbaha biqaumin bahwa minhum barang siapa yang menyerupai suatu kaum maka dia itu termasuk dari kaum itu. Tapi menyerupai itu dia garis yang tengah, jangan dikenakan untuk segala hal, hanya dikenakan untuk yang menjadi ciri khas. Contoh di Kristen ciri khas naon? Salib, baru murah pakai salib. Ayo gitu mah hal-hal yang semua juga melaksanakan tidak bisa disebut menyerupai. Orang Kristen pakai baju, kita pakai baju, apakah itu dianggap menyerupai? Tidak. Orang Hindu nikah, umat Islam nikah, itu langsung menyerupai masuk. Kenapa orang jadi orang tidak? Pasti seperti itu. Karena hal-hal yang itu bukan termasuk khususiat, bukan termasuk identitas. Itu Pak. Itu orang menyerupai. Lagi salah satu maksudnya kan banyak ya nama hukuman benar wae makanya khusus fatwa itu hak prerogatif ulama kuasa wae dari apa saya kembali deui karena masalah pokok dina hansal kesimpulan teman-teman tidak ada yang sifat pasti ayat Allah sifat hayat al-Qur'an itu mustahil naon sifat hayat ta'aluk ibadah teh fungsi sifat hayat teh ngesahkeun Allah kasifatan itu sifat salian sifat hayat Allah sah kasifatan kamu kudu berolah insani amesna herat Allah memberikan sifat hayat jadi ta'aluk ibadah atau fungsi sifat hayat teh besoki ngesahkeun aspek aspek sampai Allah sifatan sifat selain sifat hayat kamu sama saya dalam akal dalam Allah maha kuasa dalil akal dalil akli ijmali dalil akal ABR karena yang Allah kekeluaran sifat hayat mustahil setelah Allah maha kuasa Allah maha masakeun Allah maha kuningan ari Allah teu kawasakeun Allah menyiptakan hidup kurang supaya orang hidup teh ngabeskeun amal dan hidup di dunia salilana lain supaya benar atau supaya naon kehidupan lain da eta mah sementara nu bakal kabawa nu bakal jadi supaya harus amal sindiko urang menjalani sindiko manusia sindiko sabab kedo lain mata jadi ayat tapi kalau mata jadi dosa sindiko ketika ayeuna urang sindiko Gusti abdi mah dikumpulkeun mungkin kieu bungkus nanti kieu teh kaayaan Gusti da hidup lain kuduhan sukses lain tapi kudu alus tangan ridho kana papas teh mungkin siap ngabeberes diri ka hareupna salami masih kene di papalingan kasih itunya
berada di sini sebenarnya apa? Dan memang itu keterangan gaduh sampai teh gaduh bodoh gaduh keluarga mata piksa kata pikiran kau siap kain kali guna pengenalan dan nyawa kalau jadi pemajikan keluarga kata bisa jadi Allah jaga pihi khairan kasiro bisa jadi Allah ngajari dia etak kasal tek akan seueur bisa wae udah kasut-kasutan terus sama karena akhirnya asal pemajikan bisa wae teu aya nu goreng di Allah urang mah cenah heuh nasibna diberi pemajikan tinggal serewet heukeun wae eta berarti jangan kasut urang teh eta sok tinggal dina kudujen saha salaki anu sabar kana digoreng akal pemajikan maka bakal diberi ganjaran sarua jeung ganjaran dipasikeun ka Nabi Ayub sok tinggal sing sabar cuma kita percaya dia akan hese beres. Tolong itu pikiran. Nah kita kasih saya, sini itu menatap itu. Nah hidup mualilah, rasing saya apa? Itu kami nasarat itu sangat lagi dua. Mudah-mudahan kehidupan kita dibawakan Allah Subhanahu Wa Taala. Para jamaah saat itu biasa diberikan takos sekalian sekalian. Balas lagi agama. Tawasul kawasan mudah-mudahan dan sedayana pada suatu barokah anu tidak maksud tidak maklum anu pemaksa dan sing dihasilkeun anu baru cita-cita sing dilaksanakeun anu usaha-usaha anu pamangkat terutama orang pemaksa dan sebagai pamangkat Allah Subhanahu wa taala. Juga agama